sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberahan. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-18. Tarekahan, dijian, para mitra, dicecehan, rupina, duwi, kasadar deui. Namun, Eulis Ani kumaha, mangga urang teraskeun hanca dongengna judulna Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-18. Sarerea geus narangtung malah panini isih mah geus naleos ti heula. Dituturkeun ku Gan Abdul ngan Pak RT mandirikeun mah. Urus sananya milu asup kajero imah Pak RT papatahila ka ukra. Pak, di pak, dalam ukra netip ka Pak RT atma bari hate namah gegebegan. Sieun aya hal-hal matak anu matak ke sugema ti Pak RT. Wayahna ukra mah ulah milu kajero nya. Puluhan medi dia di luar bisi aya semah babaku nama. Atau bisi aya sahawe nu datang na ukra bagian anak. Saya nurek nyakeun untuk jawab ku Ukra. Atuh mun aya naon-naon kakara melaporan ka jero nya. Da kitu atawa sakurang-kurangna mah aya nu narima lah. Ari aya nu tunggon mah di dieu. Itu tugas Ukra nya kumaha kira-kira sanggup? Kumaha sih mah Pak RT mangalah sadayana teh bari diestokeun ku abdi. Ini dia mah bagian abdi, Pak. Ukra henteu baha. Baris nurut kana tugas anu ditibankeun ku Pak RT. Katara Pak RT bangun sugema winaker malah harita ge nepak kana tatak Ukra sababara kali baripok. Geus syukur we atuh. Sugema katulingna ge ku ayana kasanggupan di Ukra kitu mah. Masyaallah Pak, abdi baris ngalaksanakeun anu pokona mah sakumaha tugas ti Bapak teh. Baik atuhnya. Pak RT atma harita kene asup ka jero kebat nyampeurkeun anu araya di kamar Eulis Ani. Di jero kamar kasampak Aki Ahmad kalayan dibarengan ku Bi Iwi, Bi Une. Betungon kita tadi keur narekahan kene nyubaran kene Eulis Ani. Kasampak kaayaan Eulis Ani masih kene sare ngagudra. Masih kene tacan sadar-sadar tina kapiuhanana. Tidak sare serna kapiuhanana. Ulah harita kaayaan Aki Ahmad keur meureumkeun dua panona bari calikna teh tartibna keur sila bari meneko tuluy ngagrejem babacaan. Gan Abdul nu harita asup kadinya bareng jeung Pak RT katut nini isi. Lain deui ngarasa ngangresna ningali kaayaan nu jadi anak. Masih keneh kapiuhan teu inget di bumi alam. Mumatak ngan gabru ge nyuuh kana dada euy. Dari poho kana kaayaan sadiana dengan gaur para mitra bangunan aduh dah dihutin Eulis Ani kesangka hidup petil kene gura cager tu anakku gura cager si ingatnya iya apa geus datang anakku. Pak RT terus nyepeng kana panangan Gan Abdul. Pak, sing tenang, Pak. Agan, sing tenang. Ulah ditanyakan dia, kan? Oh, mau hati asai nggak damang, gerak. Aduh, melang, ari kia kaya nama hati. Melang, kian pun anakku mau nampak RT, aduh.
kumaha wae ieu bet ieu geuning nini tulungan atuh pun anak teh. Tos-tos ulah ditangisan wae gan calik-calik angguran mah. Agan sok calik-calik wae calik. Cek Pak RT netot lalaunan kana panangan gan Abdul. Anu harita keurang nya eta ngagabruka eulisan. Taras agan ulah alit mana ulah wakatugena emutan anggur mah urang duakeun sangkan tareka abdi teh sing aya hasilna pokna ini isi deui cacat mangupahan ka Jan Abdi mana ayeuna mah calik-calik we agan penangkeun heula emutan seburung nurut Jan Abdul harita sok sanajan pikiran mah ngarasa asa kiamat. Melang naker utama nama sieunu jadi anak teu bisa cager deui, teu bisa diubaran. Ngan teu burung atuh geka diuk dina risbang bari pipipan harita neuteup ditujukeun kanu jadi anakna teh. Sararea paneuteupna ditujukeun ka Aki Ahmad, ka asup oge ka Jan Abdul. Dipoleh beueuh cimata, nungguan kumaha hasilna kumaha nasib eulisan. Sedangkan Aki Ahmad masih kena tetap silang. Hijirin Elis Ami bulah ditu. Bari socana masih kena turim. Lambai naba bacaan kena. Ngajan teka dangu teka tuturken. Dajabati gancang gelalaunan. Lain waigan Abdul Nuhari ta'a tewaleh haya jengah ru. Mubarka sedih malah bu RT jengini isi jadi lari lama. Burung remes di mata merasa melang naker. Kada nasib Eulis Ami, melang sieun kaayaan Eulis Ami teu bisa dicagurkeun deui sieun terus-terusan dina kaayaan saperti ayeuna. Malah Bi Iwi jeung Nyi Uneh ge nu tadi mencetan bae kana sampean Eulis Ami. Ituna teh bari jeuning sareuk sagala marengan hate nu ngarasa wasir jeung ngarangsa kulantara ningali Eulis Ami tacan keneh lilir tina kapiuhanan. Dina kaayaan panutup sarerea ditujukin ka Aki Ahmad jeung Eulis Ami. Berai soca Aki Ahmad berinta. Baik kagan Abdul lalaunan Aki Ahmad cumarita. Nuhun hidup tos damang agan. Alhamdulillah Aki ku ayana di lanungan kunini. Simpan dia ina tos sehat Aki. Bumareda dan Abdul nyaritan. Iwe pun anak akina kumaha atuh geningkil keneh wae kaayaanana. Belang salempang sieun kumaonam ki. Pok nagan Abdul. Dina tora seni jirat. Dina pikora picurikin ngegenduk baka tingkunya nyana langsa. Nyaksian kaayaan Eulis Ami. Jengkedah salempang deing agan insya Allah Eulis Ami baris damang deing. Panjia geus nuju ditarekanan ku Aki. Ngan memang merlukeun waktu dan teu tiasa laksana dina waktos nu saenga-engana. Ngge ulah kapalang sabar we agan. Mangga nyangakeun ka salira Agaki. Langkung Aki bari kumaha kumaha oge utamina mah asa tiasa damang deui we Aki. Untungna masrahkeun ka Aki Ahmad rek kumaha oge. Mengutama nama asal Eulis Ami bisa damang saku maha kaayaan pasu asana. Ini isi nu ngarasa penasaran kita dinapo kedalisan ditujukeun ka Aki Ahmad. Jadi Eulis teh baris tiasa damang deuk. Isnya tangtu weh, atuh data dina ge damang. Wanya teu damang deui, urang sangakeun we ka mantenna ka Allah Subhanahu wa taala. Temal Aki Ahmad rada nyere nyereng ka nini isi. Ya syukur we atuh ari Aki masih keneh sanggup mah dina ngubaran. Mun teu untupan leuwih ade urang terus terang bebeja, ngalah teu ngajadikeun ka kesel ka sararea akina. Hari gitu dari kumaha mun Aki teh sanggup yo mencrong sikit naker kanu jadi pamajikan. Aki Ahmad ngerasa kugenah lantaran Nini Isih bangun anu teu ngerasa yakin. Nini Isih kalah nyerenge seuri bangun ngerasa lucu.
Ulah waka nyeneng iya keke jadi harti nama. Ulah waka anggul teing nini. Maka jeng seri sagala sakali aja tepana pagawean berat. Jeng dui nyon di ganung rasa cangcaya weh kaki. Kemal Aki Ahmad ngabelehin. Ya nini mah bisi belakung bekas nyalahan. Anu matak jeng kibatan tepuguh jucungna. Mening waleh weh terus terang ya. Wahnya harinda naon deh kawasanu. Nganggap teh Sapira geuning anu jadi salah kita. Lain nganggap teh Sapira ngan hayang yakin weh nini mah. Ya syukur weh atuh. Nu aya ari akina masih keneh aya kasanggupan mah. Meureun aya harepan keur sarere anu araya di dieu utamana mah pikeun ramana eulis. Cing kumaha carana dina ngubaranana akina. Leres aki enggal atuh geura karekahan. Narasi nguring henteu ngaraos panasaran deui aki. Cekin tembingahna sareng ngaraos bagjana nutaya papadana. Upama pun anak tiasa damang deui aki. Dan Abdul pohara miharap nasangkan aki Ahmad di kanibaran. Aki dari hasilna di kanibaraku. Aki Ahmad ngareretan ka Sapirna Araya. Eskiti netip sanggen belengnaka dan Abdul. Kalayan poh kendalikan dari anak. Aki musir keun pikiran. Ngetru keun pangarti pikeun narekahan ka tuang putra. Nah itu dan aduh nangin ya kitu. Saya hasil dina hartos na tuang putra ketiasa dilanongan. Secara langsung waki agak. Nangin sok sanaos kitu mungkin tengah jantengkeun alit mana. Margi aki namai teh aya kelemengna, aya terbukana, aya cukang lantaranna kanggo ngadamangkeun ka tuang putra. Kalayan mulia wae diijabah kumandengna. Nyatana ku Allah Subhanahu wa taala aja. Cara kumaha teh aki? Kumaha carana cing-cing kalekana kumaha ye? Mun weh sabakeun digila ulah jembeng panasaran. Abdi ge ngaraos panasaran aki mun ge enak disebatkeun kumaha kumahana. Dan Abdul nini isi Pak RT kali ieu RT. Sarua nyembrakeun ka panasarana. Diharep sangkan aki Ahmad baik nyebutkeun tata cara sakuduna dipilampah dina raraga nyubaran. Atawa nyageurkeun eulis ami nu masih keneh ngalempre. Dina kaayaan teu inget di dunia awal. Aki Ahmad atu dehem dua kali barileng kawas aya anu jadi bahan pikiran parna nata. Meskitu ngagalindeng kedal carita leuwih daria patan tadi. Masa heula para wargi sadaya. Thank you.
carita dengan Daria Batangkan. Iya, gerak perkawis piubare nanti memang ketiasa gitu baik. Dipilampah dia, atau di ayah ke dia, lantaran kedah menilarian helah. Pilak nama ayah nukerasa, minyang ke dia kangeng ayah ke pilang omelis anik. Dan dengan kedah anu angkat ke kota, ah, terperyongi ke kota, terperyongi kayu. Mari sana selanong kota, sana selanong nuaya di toko. Dan dengan kedah kalanong kampung pengintah. Ah, leres, memang gitu pisan agak. Namang rupa akar-akaran, atau wadang naunan, atau sugan bebetian, anu kedah diayakun teh, kerlanong sinyai taki. Memang rupa dang daunan, ye. Daun naon gitu. Daun naon, atau aki? Sini daun naon, aki? Daun randu kurung, anu kabanyakan tangkana geus gede. Bari jeung diusahakeun tangkaranuna teh doyong ka kilong. Ih, namin hararese geuning. Euy, nama teh hese, rancuk pangrasa kiwa gampang. Jangan tangkaranu kurung mah. Yeuh, sarerea ge nu geus kitu urang yeuh kasebut urang lembur. Apaleun kana tangkaranu mah. Diisi bari jeung hatena hayang nguji nepi ka mana kanyaho nu jadi pamajikan tungtungna sakabeh nu araya di dinya ada mancokeun paneuteupna ka nini isi dibarengan ku hate masing-masing nu ngarasa panasaran. Pada nitip kitu tungtung na hate ni isi asa ditangtang kawas anu pada nguji kamanehanana. Atu nu mata kalayan tatagna keur gancang nini isi mere jawaban ka Aki Ahmad Pohara Darian. Aki, kumaha? Perkara tangkaranu mah memang sareaya geus pada nyaho pada apal. Tangkalna mah kicukan nya kitu deui dauna hejo nya gedod laleutik nya kitu deui buahna kasebut kapuk. Lain lain ini nu kasebut urang kampung dalah panegan Abdul ge nu salidinten di kota. Rupi nu mah apal kana kayan tangkaranu mah. Leres apal nini kan Abdul mang. Tah geuning nyawe uningaeun akina ngan sarupa nu ngajadikeun kaheran jeung kapanasaran keur nini teh. Aduh perkara naon? Eta we perkara doyongna cenah akina lantaran saingat nini di mana-mana ye. Nuka sebut tangkaranu mah taradoyong tapi sok lempeng kaluhur. Najan sakumaha gedena oge sok ajeng. Tara aya nu doyong ka kenca atawa doyong ka katuhu. Beda jeung tangka waru atawa tangka ieu kailiana memang sok aya nu doyong. Malah pang terkenalna tangka waru mah waru doyong. Itu nya kaheran jeung kapanasaran ini teh. Oh, atuh. Lain ge piubareun atuh nini. Upaman biasa-biasa mah. Walabah dia tang-tangan ke urang ku perkara doyong na. Numatakal dia kudu jadi bahan pamikiran ke syarerea. Utama nama ker nini nate. Aki Ahmad. Ning
ngingetkin kawas nulucu karena kekecapan ini isi. Jadi aki ngerasa yakin yang aya di kieu na satangkal ranu teh. Nah. Itu yakin sagala. Panglaya pituduk itu geti nu goib. Mangka aki ngerasa yakin pisan yang nu disebut tangkal ranu doyong teh memang aya di kieu na aya buktina. Aki Ahmad naneskeun ngeunaan kayakinan manehanana. Nya upama kitu mah atuh hading kengkeb. Keurneanganna kudu sagancang-gancangna ngarah eulis teh bisa ngagancang cageur. Memang kitu. Nina. Ari nu diarahna naonana? Dauna, tapi rada nuora kalayan jumlahna omat kudu luyu jeung pitulu nu katarima ku aki. Jadi teu meunang sagalaya. Ya bu, gua tu ayu bar mah teu meunang sagalaya. Cing atuh bedakeun kira-kira sabaraha lamar. Tah nu dipikabutuh teh ku aki teh. Isih tambah ngarasa panasaran. Ani kaya papadana. Saurkeun aki. Laras aki atulah abdi ge ngaraos panasaran. Oh, nagan Abdul jeung Bu RT. Nya panasaraneunana. Nanyakeun bari mencrongakeun paneuteup ka aki Ahmad. Teu lobangan tujuh. Tujuh lamar nu dipibit. Ngan tujuh lamar. Ih, geuning saeutik. Kieu we atuh ayeuna mah ka ukra wayahna geura indit ka ditu ajak tatangga sejen. Si perlu bantuan keur nanungalana atawa naekna. Ci gra-gra miang mumpung isuk kene. Oh, Aki Ahmad langsung nugaskeun ka ukra anu arita ukra teh para mitra ayat kana dipanto. Ukra gancang nyangupat. Mang Aki ayeuna kene abdi bade mios ki. Ukra kaluar ti imah eulis an kebat kaburuan ngagedig kakulonkeun rek nyamper tatangga sejena harita teh keur diajak ngaladaun randu sakumaha pangabutuh Aki Ahmad anu keur ngubaran eulis an. Satengah jam ti harita para mitra kurunyung ukra harita datang deui kalayan dibarengan ku dua urang babaturanana sarua para wargi sadaya tatanggana keneh ukra. Atuh harita teh waktu disampeur para mitra tatanggana rek ngaladaun randu teh memang hasil maksud jeung ngakabeneran deukeut deui dina ngalana oge para wargi teu kungsi meakeun waktu anu lila.
Tujuh lamar daun ranu harita teh sakumahanu dipika butuh ku Aki Ahmad harita geus disodorkeun. Dua urang batur ukra nu mantua neangan daun ranu harita teh gagancangan mulang tapi maranehna nungguan heula di dinya. Hayang nyaho kumaha pihasileunana kumaha engke nasibna eulis ani. Upama geus ditarekahan teh mah ku Aki Ahmad, jadi maranehna ngarasa panasaran boh ngeunaan hasiatna daun radu tea boh kana sakura tarekahna Aki Ahmad. Ngaso heula para wargi, ngaso. Bisa kumpul dari lelembut tanana sakumaha bihara bihara. Daun ranu terus digecek karena pika sagemlengna cai dina baskom terobah warna jadi hejo. Geski tutului dicecekin karena mastaka eulis ani. Hitung-hitung menang tujuh balikan hal eta dipilampah ku Aki Ahmad. Tujuh kalinya cekin cai daun ranu. Memang ayah hasilna arekana Aki Ahmad diijabah kumanten. Dina kayaan taya gangguan naon-naon astuning lancar. Lantaran eulis ani berai benta ngareret ka sakuliling eta tempat. Barang ngareret ka Gan Abdul.
dua nu diukna memang tepati jauh ti Aki Ahmad. Gancang Elis Ani nyelende bru nyuuh panalahunanana. Bari cerik ngaguk-guk tas kuning matak ti kawatirin. Harita para mitra Elis Ani nyelita. Apa? Kunaon ari abdi nengete apa kunaon? Ya Allah, nuhun gusti. Nuhun wirahkun anak aina parantos damandung. Parantos kempel doi dalam utanana aina pun anak parantos sehat doi. Dumarida nyerita napa abdi. Baritu oleh musapan angusapan bebeh naker ka Elis Ani. Terus ulah nangis ulah dianggo sedih kincin teing anakin. Lantaran aina mah hidup teh geus cager deui. Mangga kumaha atuh kajang kenangana Kang Abi duga teu emut naon-naon atuh. Ieu geura kajadian nu sabenerna mah anakin. Geura reget pintuh. Geura anakin geura reget. Geus kitu mah barabat waegan Abdul ngadadar geun kajadian nu tumiba ka Elis Ani. Dimimiti manehna ngarasa ruas ngadenge Elis ngagoa. Dina mangsa penah kuting nyakitu deui apan nu ngarasa riwas jeung panasaran teu lain gan ambue bae katambahan oge ku kariwas jeung panasaran ini isi jeung ukra heran tadah Elis ngagoe bangun nangih kariwas nangih kajadian matak sila kaka Elis matak piluan bebarengan mukakeun pantu. Orang berai pantau muka kasampak Elis kerna gebra keingat di bumi alam. Dina keayaan ke Elis, ratu haterus apanan ditarekahan ku nini isi. Nganyak itu apan kaya hasilna Elis tetep wai ngagebra irhelma nubis dari lama. Ditambahan ku keterangan dan abduo seterusnya. Ngomongin pun kakur kejadian itu nubat dan abduo. Yang dan abu yang ngadengi sura jalma lelum pangan di pipi. Atanan ani eces na sura anu ngegebrug dan palsuku. Eces dungjen trek naku. Nima taku dan abu yang ditekanan keluar tapi ketekanan. Dan akhirnya ditemukun dung awada gelis. Kodeh tugan abu yang dicerita kenapa kata jadian itu karita. Dijubulun ayah di dunia. Kekasi ubaran kuning isi hujung-hujung Aki Ahmad. Ia tika cagur nak kalayan terus di dalam itu. Lepuk hamilu ngajung-jung ke Elisan. Berkah kekasi tarekahan ke Aki Ahmad. Kalian ngajunakin daun rambu tujuh lama. Mengangala ukri. Masa tarekahan ke Elisan terus ngadisukuhku. Karena masa tak Elis. Matanan hari kata Elis. Itu pada mana. Harita Elis dina kaayaan sehat, sehat wal afiat saperti ayeuna, sehat sabihara-bihara. Ngasoh heula para mitra, ngasoh heula ngasoh.
atuh dan ahli Abdul harita nyarita dulu. Ah, kita kayaan hidup teh anaki. Jadi hidup teh sapeuting teh ingat di bumi alam. Tuk mati ka ayeuna beurang hidup ngajepat nantarat bengkang. Seperti jelema anu geus jadi layon anaki. Alhamdulillah. Kalayan muji syukur kana kamurahan Gusti Nu Maha Welas Tur Maha Asih. Hidup ayeuna bisa sehat sabihara dihari anak. Pohara bagjana, pohara sugeman naha teh apa mangsa ayeuna anak. Apa ngapunten abdi. Kan tenang geus ngarepotkeun ka sinara salira apa. Lah katarik ceuri kana harita teh eulis. Gara-gara abdi, apa dugi ka ngalaman kajantenan sapertos kitu? Apa dugi ka aya nu menakan di sisi kamalir sagala? Hapunten, abdi teh apa hapunten? Margi abdi tos ngarepotkeun ka apa? Sama sakali lain kalepotan mah hidup geus. Tapi kasalahan teh kasalahan apa? Lantaran apa nepi ka kasasarnya lampah ka bawa pusaka bataba anak. Tapi ayeuna bagja apa teh bagja sugena hate teh lantaran hidup geus cager deui. Terus ningkatkeun ngamesta kana eulis ani lalaunan kalayan pok degan Abdul kebalisan. Geus ayeuna mah geura diuk anak ting tenangkeun heula hidup teh. Apa? Eulis geus niuk dari anger kumpul pok lalaunan eulis an. Dina kebalisan ditujukeun ka aki atunan jeung kanini isih pok. Aki kalihani. Aki Ahmad jeung nini isih babarengan nembalan bari mancokeun pipitanana ka eulis an. Pipitan nu dibarengan ku kanya ajeung ka deui. Rupaya babandingana. Tos nase di kalawargi aduh. Nah kiram-kiram yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatan ana para wargi. Dina mang dongeng keun ye dongeng kiram nyugemakeun. Atuh dahasa kai hoyong ngetras we mang jaya teh ngadongeng. Namung waktosna kabujeng seep. Kasugri kaum dangu di mana we ayana ye siaran tiasa katampi. Mun jaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang ngagemakeun hatur. Penuh kasuhun sapunyare pegat sintai. Paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga.